Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah palawargi tiasa tepang dangu deui sareng Mang Iday dina acara Mang Dongengkeun. Urang mulangkeun katineng ku mangrupi dongeng-dongeng Sunda anu kapungkur anu ayeuna dicobi deui ku Mang Iday didongengkeun. Jejer atana pilalakon anu ayeuna nuju dipedar teh nyaeta anu judulna Si Buntung Jago Tutugan, karya Bapak S. Sukandar anu ayeuna ditulis deui tanapi disalin deui ku Bun Bunyamin. Palawargi sadayana supados teu nyangkolong teuing kana waktos, mangga atuh urang Bandungan wae kumaha saterasna lalampahan Si Buntung teh. Mangga urang kawitan wae nya palawargi. Si Buntung Jago Tutugan. Hanca anu katuna teh dugi ka cik palawargi aya nu emut keneh teu. Mohon. Mang Yeng emut keneh teu dugi ka mana ye hanca teh. Mangga urang kawitan. Upami telepat mah dugi ka rebun-rebun keneh jalan antara Cipancar Nangkapait geus rame kuno Balawiri rek ka pasar Nangkapait. Saurang oge taya nu lengoh, kabeh rebo ku babawaan anu ngelek anu ngajingjing sarta nanggung anu lolobana mah mawa hasil tatanen. Harita gumilar pamajid Katutwijana sarta Agus anu rek mulang ka Cigasti. Maksudna tayalian rek maluruh Si Buntung bari sakalian rek nyimpang ka paparta di Cigasti. Mapai jalan Cinunuk anu brasna kadungus cili ngaliwat ka Gadog oge teu nyimpang heula ka Imah Pasuta sabab bisi jadi lila. Sok sanajan hayang eta oge nyimpang sakalian hayang nyaho ngeunaan karna nah geus mulang atawa acan. Teka caturkeun di jalana ti Cigasti teh langsung muru Cipancar natanyakeun Si Buntung atawa Andi. Kapanggih eta oge imahna mah nyaeta imahna Kisahudi ngan hanjakalna teh teu panggih ari jeung Andi mah sabab manehna keur aya di cadas gantung nyaeta di panyumputanana nu aya di wewengkon Tutugan keneh. Kungsi eta oge disungsi ka Tutugan tapi weleh teu kapanggih lantaran Andi mah nyumput di guha anu taya saurang oge anu apal iwal ti Adria mah. Antukna mah kabeh baralik deui bari teu manggih hasil. Sabulan ti harita Wijana bet jorojoy hayang ingkah ti lemburna lantaran ngadenge beja yen di sawatara lembur loba kabejakeun teu aman anu dilantarankeun ku mahabuna komplotan anu dipingpin ku hiji jalma anu ngakukeun si Jakalara. Keur mah manehna teh kadatangan ku Pasuta anu nanyakeun hasil ngeunaan pamentana anu ti heula pernah disanggupan nyaeta tayalian empang maluruhkeun karna. Dina hiji poe Wijana teh indit ngajugjug ka Tanjung Pura anu cenah dina danget ieu teh mindeng pisan diganggu ku komplotan si Jakalara. Indit dibarengan ku pamajid lantaran gumilar teu ngijinan ari kudu indit nyorangan mah. Sanggeus diwawadian ku sagala hal mah bral wae ari indit. Kabeneran deui di Tanjung Pura teh aya baraya gumilar. Jadi temetak nyieun kacurigaan lamun Wijana katut pamajid lu haloho di dinya teh utamana mah moal hese pikeun mondok sabab rencanana lain ngan ukur sapoe dua poe. Barang nepi ka Tanjung Pura oge langsung we ngadatangan Imah Aki Uhro katut Nini Uni anu paranahna masih katalian uyut pikeun Wijana mah. Teka catur kumabungahna Aki Uhro anu kadatangan pamajid jeung Wijana anu mere katerangan rek ngadon milu ngendong sababaraha poe.
Dina peuting katilu kaayaan lembur geus simpe padahal harita teh can tengah peuting. Di sababaraha tempat loba warga anu ngarona bari kabeh samagrang ku pakarang, estuning caringcing pageuh kancing saringset pageuh iket. Anu lain bagian ngaronda oge sok milu ngariung, ciciren bener di lembur eta teh kaayaan keur harengheng. Sabot anteng ngobrol ujug-ujug kagaruwahkeun ku sora kohkol anu rantong patemalan sarta kadenge jalma anu ting jarerit. Barang direret ka belah kulon sidik katingali langit hibar anu dilantarankeun ku seuneu anu ngaduruk sababaraha imah. Sararea geus tag wae nyangka yen euwah-euwah geus daratang deui. Wijana jeung pamajid anu keur ngalobrol jeung warga lain deui reuasna komo sanggeus mireungeuh langit anu beuki hibar sarat sora anu pating beletok tina bahan imah anu kaduruk. Ah, bahaya weh, aya karaman deui ieu mah. Cek saurang warga bari melesat buru ka palebah nu kahuruan. Antosan sakedap Mang Somad. Wijana mige milu nuturkeun gap kana gemolan anu diselapkeun dina cangkengna teu tingaleun ruyung kawungna mah. Hati-hati jana. Pamajid ngelingan tadi mah rek milu nuturkeun ngan manehna melang ka Aki Uhro. Hati-hati jang. Bisa wae ieu teh akal tarekah pikeun mikeun salah anu dilakukeun ku komplotan jalma nu boga niat teu hade jang. Maranehna ngaduruk imah sangkan jongjon ngabadog di imah sejen cigana mah. Cek Mang Somad merebong bolongan bari teu eureun lumpat. Heup jang, heup. Nya tuh tinggal ieu pisan pandugaan mang teh. Cek Mang Somad bari ngabetot wijana sarta terus nuduhkeun ka nu keur ngaliud ngahareupeun imah anu parenahna jauh tinu kahuruan. Geuning nu saurang mah di Tergos Mang. Cek wijana jadi ras inget kana dongengna Pak Asmita anu nyaritakeun cenah anu nyerang teh saurang make Tergos. Mohon jang nya. Eta teh pamimpin cigana mah jang. Kumaha atunya? Mangkaning nu sanes keur nulungan nu kahuruan. Aduh. Kumaha ieu teh atuh jang? Mang Somad ngaharewos bari jeung ngarasa bingung. Kieu we atuh Mang wartosan we nu sanes. Wios we ieu mah ditalingakeun heula we ku abdi. Cek Wijana. Mohon atuh jang sae kitu mah wios abdi ngawartosan heula nu sanes nya. Tapi kade jang bilih kumaonam ieu teh ye Mang rada harewang ye. Mangga we Mang Mang. Mang Somad bari ngabelecet muru kanu kahuruan rek ngabejaan balad-baladna. Sainditna Mang Somad gentak Wijana muru kanu poek ku siwal muka gemolan anu si horeng eusina Tergos anu dijieun tina kulit maung. Rap dipake geus kitu baragadal muka kampretna tetela di jerona geus make papakean loreng macan. Sanggeus ngasupkeun kampretna kana buntelan cerela jeung Wijana muru ka arah jalma anu pating laliud. Macan! Aya macan! Jang jaka aya macan! Bahrowi lain dikieu reuasna. Bantrok jeung nu teh mana ieu teh Cek karna bari salwa kaget oge ningali nu ngajega hareupeunana. Untung Tergosna nutupan beungeut jadi paromanana teu kaciri. Panyangkana mah ieu oge sarua anu boga niat sarua jeung manehna. Memang haja kaula rek nyangkalak Andika jeung batur-batur. Cek Wijana anu sorana teu bentes lantaran kahalang tuk Tergos. Bahrowi wigena katut Ki Jantra ngadadak ngeleper manehna ukur ngaliud tukangeun karna. Geus puguh bangsa kuricakana mah bangsa ning Jumanta Sarja Sarkawi Jimpo. Hahaha. Alah sia baruk Andika terek nyangkala kaulanya. Kek. Nah saha Andika teh deu? Karna tetelepek.
Kaulah si belang tukang numpas kejahatan dulu. Sora Wijana pinuh kusima. Aduh. Gede hati si Andika, ha? Nacanya hoka kaulah si Jakalara alias si lancah mau. Mending oge Andika ngahiji gawe bareng jeung kaulah deuleu belang. Cekarna bari nepak dada. Heg, asal Andika ngeureunnan kabeh tindakan jahat anu nyangsarkeun rakyat, tembal Wijana. Karena anu ngarasa moal bisa ngejat deui sakilat manehna mesat bedogna sarta langsung narajang make jurus kolecer muih. Wijana kacida kaget nami reungeuh lawan anu langsung ngagunakeun kahebatanana. Lain kaget pedah apal kana eta jurus, tapi kaget ku mireungeuh kahebatan jurus bedog lawan anu ngajadikeun bedog muter lir mata bor sarta congo bedog anu katinggalina jadi mangpuluh-puluh. Kukituna Wijana oge teu nganggap enteng sakilat manehna ngulinkeun ruyung kawungna bari ngejaul ka luhur, sabab lamun teu kitu geus pasti awakna jadi sasaran congo bedog lawan. Sakilat Wijana geus aya di gigireun karena congo ruyung anu mulubus kana sela-sela puteran bedog karena ngageduk kana pigelang lawan. Geus kitu mindahkeun cepengan ruyungna ku leungeun kenca bareng jeung kendorna gerakan bedog karena leungeun katuhu Wijana ngahiuk rek mepeuh ku teungeulan kedet dina ulin madi. Karena ngaranyug teu nyangka kana gerakan lawan anu sakitu cepatna sarta bisa ngagagalkeun jurus bedogna anu langsung lesot sarta leungeunna ngerepeng. Ulah ngajat Jaka, sakitu maka kala ulin bolon atuh heuh. Wijana ngeyehkeun. Atuh lain deui nafsuna pikeun karna mah sabab manehna asa meunang wiwirang hareupeun anak buahna saumur-umur kakara aya lawan anu bisa ngalagragkeun bedogna. Kukituna manehna langsung narajang make jurus nemrag jagad pamulung tibah rawi badana ngalayang sahibas dada. Wijana gentak ngacungkeun ruyung kawungna dina jurus ajul gedang. Aya jurus ajul gedangnya. Poharanya palawargi. Tapi lain dikieu manehna ngaranjugna sakilat suku lawan anu keur ngalayang teh nyepak ruyung kawungna dibarengan ku awakna anu ngagilek kagigir bari ngirimkeun tenggelan ujungan anu kacida hebatna. Ganta parah dijebrod neungeul pisan kana sirahna dibarengan ku ngagero ngarasakeun nyeri awak. Wijana ngarempeyak. Modar sia belang. Karena ngagorowok bari hiuk deui ngirimkeun tenggelan ngagunakeun jurus gugur gunung dina ulin padingdang. Wijana nyanajan harita keur katurolengan disebut jawara kasebut jawara anu loba pangalaman sarta salilana teu waleh aya dina gemblengan pamajid sarta gumilar nu jadi bapana. Teu nepi ka leungit kasadaranana barang mireungeuh peurup musuh anu nyawuk rek ngarujadkeun dadana sakilat ngaragragkeun awakna dina jurus buaya ngangsar panglerer tinu jadi bapa anu sumberna tibah murtala teueuh kandang wesi. Bareng jeung nyuruntulna peurup karna anu ngeplos teu keuna kana sasaran sakilat ruyung kawungna anu tetep pageuh dina cepengan ngaplentrang ngahanca bincurang lawan. Karena ngajeretelir kuda ngamuk sedangkeun Wijana ngagerentel hudang sarta sok naraja ngagunakeun jurus Tanjung Pura anu teu antap parah deui ngajebrod kana dada. Tapi pangaruh ilmu batu karang anu dipimilikna anu danget ayeuna kacida dipuhitna awak karna ukurnya ngeyeng bari radan ngadengklang ka tukang bari leungeuna ngarawel pigelang lawan sedangkeun peurupna ngahiuk rek mepeuh sirah Wijana. Wijana kentak ngepeskeun pigelangna sarta terus ngajaul sret ruyung kawungna disesepkeun deui lantaran musuhna geus lemor. Manehna ngahaja hayang ngajajal pangabisa nu jadi lawan tanpa ngagunakeun pakarangna. Karena terus teu mere kesempatan nyuruntul dina jurus pagong bayangan, Wijana cingkrak ka katuhu bari ngirimkeun tenggelan dina jurus ulin madi bareng jeung eta leungeun karna oge geus ngaheat dina tenggelan ujunganana. Deus, dua kekuatan anu pada hebat bantrok sabot gitu Mang Somad jeung warga sejena anu harita geus daratang pating arulang sabedogna. Bahrowi Ki Jantra wigena katut balad-baladna ting serepet mesat bedog rek mapag warga anu ngaraponan. Antukna put bet perang campuh sorat tong-tangna bedog nu diaradu awor jeung ting araduhna ting koceakna jalma anu kasabet ku bedog lawan-lawana. Dicaangan ku cahaya seuneu anu beuki ngabebela.
Pamajid anu harita masih keneh cicing di imahna Aki Usu, Aki Uhro. Panona neuteup langit anu beuki deui beuki beureum lir saria klayung pasosore. Beuki dieu seuneu katinggalina beuki ngagedean. Rupana mah naretelan ka imah-imah anu aya di sagedengeunana. Teu kitu kumaha sabab warga anu tadi mareuman teh kabeh ayeuna mah tumpak ngarepuk kompotan begal anu nyieun euwah-euwah di lemburna. Bari hate dilimpudan ku kahariwang kawijana sok sieun kumaha onam. Eta atuh da sakitu di luar aya kajadian sarta selakoh nu teu eureun dititirkeun teh taya saurang oge warga anu wani kaluar imah. Ari lain salak lalaki mah teu cara biasa lamun aya kajadian kitu teh ibu-ibu sarta barudak masok ngadon ngagimbung ngalalajoan malah sok make aya nu pirajenan mukalapak dagangan sagala. Pohara apa lagi kulutrak panto dibuka telila Aki Uhro keluar. Yang ngaon ieu teh yang usi ujang. Pokna nanya ka Pamajid. Aya kahuruan Aki dupina mah. Tembalna ponok. Ai imah sarayatna anu ngahaku aya ngasi ujang teningal ka ditu. Cek Aki Uhro bari jut turun kaburuan panona mensong ke arah langit anu hibar. Numawi abdi teh melang. Di dieu teh aya sasaha Ki. Cek Pamajid bari tetep hatena mah beuki tagiwur kakara oge balem kurunyung teh saurang warga anu lumpat bari napas nareng hapranyuk. Cilaka Aki cilaka Aki. Pokna bari buri abun celik. Kira kaku nyaun mana teh kurdi. Aki Uhro nanya pinuh ku rasa kaget. Cilaka Aki, karaman datang deui. Itu warga nuju perang campur ngalawanan komplotan begal. Aduh Aki. Di payunan bumi Haji Akub. Toseur anu taratu malihan. Alah Aki kumaha tuh. Pokna bari muringis nyepengan pigelangna anu doang tapak bedog. Aduh, ya kumaha aku ieu teh yang ngasi ugang kumaha. Aki Uhro ngareret ka Pamajid bangun bingung sup kajero teulila geus kaluar deui bari ngabar bedog. Wios atuh Aki. Aki mah calik we di dieu. Kun abdi anu kaditu bade ninggal. Di mana eta teh jang? Lebah-lebahna. Pamajid nanya ka Kurdi. Itu anu kawuruan mah caket we, Pak. Tembal Kurdi bari rada agak euge. Kajurung kurasa melang kawijana Pamajid teu loba mikir deui sanggeus bebeja ka Aki Uhro pelesat wae manehna muru ka tempat anu ayeuna teu beda jeung Tegal Kurusetra. Dina kecepatan anu luar biasa dina waktu anu ngan sakoteap Pamajid geus aya di antara warga anu ayeuna geus mimiti kadesek ku Bahrowi katut baladna. Bisa maklum sanajan warga jumlahna loba oge tapi ari anu disanghareupanana para begal kahot anu tingkat pangabisana teu bisa dianggap enteng. Katambah dina nyanghareupan warga anu ngaraponan teh kalawan toh pati jiwa raga leuwih hade pejet tinimbang kudu katewak anu tangtu bakal dicacag lamun nepi ka carek teh. Sedeng warga anu ngan ukur ngandalkeun kawani tangtu we akhirna mah kadesek sok sanajan eta oge boh di pihak karna boh warga teu saeutik anu menang tatu alatan kasabet atawa kakadek ku bedog. Bahrowi sabalad-balad harita keur ngamuk nguwak ngawik. Warga Tanjung Pura beuki dieu teh beuki kendor dilantarankeun kulobana anu geus tatu kakeunaan sabetan bedog-bedog lawan. Dina hiji kasempetan tilu warga Tanjung Pura anu keur jojo ngarepuk Bahrowi katempona teneung pisan. Hiu manehna nyabetkeun bedogna keukeuh sigana teh manehna hayang narok sirah Bahrowi. Mireungeuh kolenyaina bedog anu katojo ku seuneu. Tang Bahrowi nakiskeun bedogna sok maliknya becangkeng warga anu cek pikirna geus cucungah. Tapi eta warga embung ari kudu kabenangan masa tekah polah manehna nyalametkeun diri bari ngaragragkeun badana. Modar sia, modar loh.
Kadieu sia ku aing dipabaca kunyuk. Bahrawi bari sakilat nigaskeun bedog tapi babaturanana teu cicing manehna rikat ngahembatkeun bedogna ti tukang rek nigas punuk. Bahrawi ngarengya gentak manehna malikeun badan 180 derajat. Lamun eta warga bener-bener nekad sigana geus pasti bisa narok sirah Bahrawi, tapi pasti oge manehna bakal ngalaman buda badil eusi beteungna lantaran dina waktu meh bareng Bahrawi oge ngahembatkeun bedog rek nyasar beteung warga anu ngabokong tadi. Kukituna jeung manehna ngejat bari nakis bedog Bahrawi anu terus nyuruntul, sedengkeun warga anu tadi ngaragakeun awakna gentak ngorejat sarta langsung nugaskeun deui bedogna. Keukeuh ngalahulu. Hiu! Angin sabetan tina bedog karasa ku Bahrawi nebak ti gigi, rikat manehna narik suku tukang bari ngisadkeun suku kenca. Tang! Dua bedog bantok sarodot, bedog warga terus nyorosod ti luhur. Cas! Pigeurang Bahrawi kat urih congo bedog, clik bedogna murag. Bahrawi ngagoak bari gentak ngejat maksudna rek ngajauh, tapi warga teu mere kesempatan. Anu saurang deui gentak narajang nigaskeun bedogna ti luhur. Najan bari nahan kanyeri Bahrawi ngagilak ka kenca. Hiuk bedog anu rek ngahanca sirah bisa dicingcetkeun, tapi Bahrawi rada telat antukna cas. Ceuli Bahrawi kasebut. Maksud kasebit ku bedog nepi ka rumpung. Geus kitu seret congo bedog lawan nu terus nyuruntul teh nyabet tak-takna koceak deui Bahrawi lir budak anu soak ningali Bang Barongan. Caca gue, cacang mid lah, tuh manggil make cuma caca gue. Dirupan oge lah, tahun teguna. Cek musa urang bari nyuruntul rek nigaskeun bedogna. Sudinta gentak nyelametkeun Bahrawi tina panyacag warga. Bedogna diheumatkeun dipake mapag bedog warga. Tang! Bedog katakis sok. Bedog Sudinta rek nyasar beheung lawan. Gajelang warga anu hiji deui malik ngaraponan Sudinta. Bahrawi mah geus mundur ngajauhan teu tulus dijieun korner. Maksud teh teu tulus dijieun kornet ku warga. Poharanya sieun Bahrawi dijieun kornet mah. Ki Jantra atuh sarua deui ripuhna, sok sanajan teu ngalaman nasib siga Bahrawi tapi teu wudu pigeulangna mah geus racakeun aku pangadek. Geus puguh wigeuna jeung nu sajena mah sarua ripuhna dikarapu ku salembur anu tingkat pangabisana lain handap-handap. Da puguh loba muridna aki dekong nyaeta aki kukutna gumilar. Ari karna sanggeus tenggelan ujunganana bantrok jeung tenggelan kedet Wijana, manehna gentak ngajaul sarta lain di kieu reuasna sabab leungeun Wijana teh ngandung tanaga anu kacida hebatna. Atuh Wijana sarua manehna ge ngarasakeun akibat tenggelan ujungan lawan anu dina bantrokna teh teu beda jeung neunggel batu karang anu terusna mah manehna ge ngajaul ka tukang. Ayeuna maranehna ukur papelong-pelong kana beungeut lawan anu pada-pada ditutup ku taragos. Wijana ukur bisa neuteup borelakna panon karna anu ditutup taragos gambar lancah maung, sedengkeun karna alias si Jakalara sarua deui ngan bisa neuteup taragos maung sarta baju loreng nu dijieun tina kulit maung. Keur kitu cerelat jeung pamajid asup ka tengah-tengah anu keur campuh. Manehna teu hese ngabedakeun sabab kabeh karaman teh marake papakean sing sarua hideung. Kukituna sanajan bari lemor pamajid sakilat narajang ngamuk ngagunakeun jurus gelap ngampar. 7 tenggelan anu ngaruntuy teh bukbak ngahanca lawan sarta dampa leungeuna anu geus dieusi ku ajian semu gunting teh ting jelebet ngahanca pipi balad-baladna si Jakalara nyaeta karna anu akibatna ukur kadenge pating koceak sarta terusna mah mundur bubar katawuran. Malah karena sorangan sok sanajan can ngarasa eleh sarta masih panasaran kuno jadi lawan, gentak meluncat di pakarangan. Gentak luncat di pakalangan Imah Haji Akub. Lantaran ditulikeun oge teu matak nguntungkeun komo deui mireungeuh balad-baladna geus loba nu bobor getih. Nu boborot ku getih. Wijana ningali musuhna ngejateh paparahna mah rek terus ngudag, tapi manehna teu terus ngudag sanggeus dipikirian manehna teu apal saha musuhna jeung manehna perlu nyumputkeun jati dirina ti urang lembur. Sabab lamun urang lembur apal yen anu ngalawan komplotan si Jakalara teh manehna geus pasti lambat laun mah nyebar anu teu mustahil bakal nepi kana ceuli komplotan si Jakalara.
Pikeun Wijana mah hal ieu teh hiji kesempatan waktu warga keur sibuk ngurus anu tatu. Manehna mah nguliwed kanu poek anu saterusna muka tergos sarta make deui baju kampretna. Geus kitu cerelat deui nyamperkeun ka warga anu keur sibuk. Kabeh oge eueuh anu nitenan kana pamolahna iwal ti pamajid ngan teu ieuh geruh. Kamana nya? Gening eta Ujang. Ari tadi kamana? Mang Somad nanya bari panonna mah harurat reret bangun aya nu diteangan. Milarian saha kitu Mang? Abi mah tita tadi oge nyumput we di tukangan tangkal sieun Mang Tembal Wijana bari ngabirigidig bari rada miceun beungeut sangkan paromanana teu kanyahoan. Eta tadi Jang, anu di Tanagos Belang. Kamana nya? Tadi teh nuju campuh sarang pamimpinna sigana teh si Belang meni hebat gitu. Terus ngobrol para begal gitu. Mang Somad bari tetep culang cileung. Asa teu kahar tinya. Duh, itu na. Sanes Jang, eta teh tim mana jol nya? Mang Somad masih penasaran. Saha teh ya Mang? Wijana api-api. Eta nu ditergos sarta make pakaian loreng siga mau. Cek Mang Somad deui. Har, ari manawi teh canak Mang we. Mung tadi teh katinggal we nuju galungan sarang anu ditergos gambar lancah maung Mang. Eta kitu anu disebat si Jakalara teh Mang. Wijana malik nanya. Dukanya, aduh, Mang oge tacan apal sih Jang. Tembal Mang Somad. Saurna komplotan si Jaka teh sering ka dieu Mang. Cek Wijana deui. Kirang talang mangge ieu teh da biasana mah tara aya anu make taragos. Dina datangna oge kitu we ting kelemat. Nyaho-nyahoan di badogna teh tos dibakutat we di talian bari sungutna didompel ku lawon Jang. Sarta dina asup ka imah-imah teh mun teu nyoke janelanya nurih bilik. Mang Somad ngajelaskeun bari tanggah ningali hibarna langit seuneu geus mimiti ngaleungitan ngaleutikan bareng jeung beakna bahan wangunan anu kaduruk. Hayu Mang urang marios nu taratu hawatos ke bilih aya nu parna. Wijana nyalenggorkeun bari miheulaan muruk anu keur ngurus warga anu tatu. Anu parna mah dibawa ka imahna bari mantuan ngurus nu tatu teh Wijana sakapeung tatanya ngeunaan anu make tergos gambar lancah maung. Nah eta teh bener si Jakalara atawa nu sejen. Tapi weleh kabeh ge mere katerangan teh ukur saperluna saperti naon anu dicaritakeun ku Mang Somad teu kurang teu leuwih. Beres ngurus nu tatu bring kabeh muru ka imah-imah anu kaduruk. Nukari ukur gunukan ruhai warga ukur bisa melong bari panonna mah beueus balas ceurik ningali imah jeung harta bandana anu ledis dihakan si Jago Merah. Dihakan seuneu maksud deh. Ayeuna mah si Jago Merahnya palawargi. Alah, moal jauh ieu mah pasti pagawean para begal. Sangkan manehna jongjon ngukud harta Haji Akub. Ngan untung we diburak balik ku si Belangnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Cek Mang Somad. Tapi ari biratna mah tadi teh ku ieu ku pasepuh. Cek nu saurang nempas bari nunjuk ku jempol ka pamajid sopan naker. Lupi sanes Lupi Pak Haji Akubna nuju ka mana araya di bumi gitu. Pamajid nyalenggorkeun bakuna mah ngarasa teu ngeunah ari dipuji teh. Tumawi nuju teu damang anjeunna teh Bapak sareng nu ngarantosan oge para putrana nu istri we da nu pamaget mah nuju ka dayo saurna teh nyanak icalon kanggo anjing. Cek Mang Ikin. Mohon atuh
Panginten da tos teu aya deui urusan ieu teh nya. Saya nama urang marulih we tuh. Cek Pamajid bari miheulaan ngaleos. Geus kitu mah bring wae baralik ka si imah-saimahna, bari saja jalan teu waleh galecok nyaritakeun kajadian anu cikeneh karandapan. Kabeh museur ka si belang bari dina ngobrolna teh kabeh boga pamandangan sewang-sewangan. Aya nu nyebut bisa wae cenah si belang teh musuh si Lancah Maung anu kabeneran ampok di dieu. Atawa aya oge nu ngomong sigana mah si belang teh memang musuhna anu ngukuntit si Lancah Maung. Geus jadi ruang lumrahna manusa lamun pinanggih jeung pasualan anu matak teka tepi ku ati teka hontal ku akalna, antukna pikiranana teh sok mabal kanu lain-lain. Saperti ngeunaan si belang oge kitu, majarkeun teh meureun eta teh anu ngageugeuh ieu lembur nu nyicingan tangkal kiara anu memang aya jumplukan di sisi lembur sarta geus kasohor tempat anu kacida geueuman kolot budak tara aya nu pirajeunan ngalanto kalebah dinya. Tapi sanajan beda pamanggih oge tetep we kabeh oge mandangna mah yen si belang teh hiji jalma anu kacida gede jasana nulungan urang Tanjung Pura tina gangguan komplotan begal. Kukit kituna teh lain harti temandang kana jasana Pamajid anu memang kaburna para begal teh alatan diamuk ku Pamajid, tapi pedah meureun warga nyaksian pisan waktu mimiti datang si belang anu keur padungdung jeung si Lancah Maung. Tapi kataramana ku Wijana mah ukur seuri dina ati, majar teh karep teuing rek nyarbut nanaon oge, da eta mah hak masing-masing. Sanggeus badami jeung Pamajid akhirna sapuk yen maranehna moal wakan ninggalkeun Tanjung Pura keur sababaraha poe mah nepi ka kaayaan bener-bener aman. Anu dipika hariwang tayalian sok sieun komplotan si Jakalara ngadatangan deui ka eta lembur bari mawa balad anu leuwih loba. Atuh lamun ningali kana kaayaan lamun ningali kana kanyataan yen dina kalaburna teh apanan sidik maranehna teh bari marawat tatu anu pohara. Malah Bahrowi sorangan nepi ka ngalaman rumpung ceulina. Bisa dibayangkeun lamun nya datang deui teh tangtu maranehna salian tinggal badog teh bari jeung nyieun balitungan ka warga Tanjung Pura. Hal ieu nu matak waktu diajak badami teh Pamajid ngasongkeun alesan kitu. Atuh ayeuna nama Pamajid jeung Wijana teh pikeun warga Tanjung Pura mah kacida matak pikabungaheun sarta ngarasa boga gunung pananggeuhan. Lamun aya 10 weh cenah jalma nu boga wawasena siga kitu, sigana Tanjung Pura mah moal aya begal anu wani ngalanto. Palawargi sadayana waktu Wijana jeung Pamajid ngadatangan Cipancar tea Andi mah ngan saukur menang beja. Sabab harita teh apanan manehna mah keur cicing di pasir cadas gantung. Ku kituna waktu ditanyakeun ka Kisahudi boh ka Adria lebeng eueuh nu nyaho saha-sahana. Tapi lamun dipandeikeun kana umurna anu cenah nu saurang budak ngora, anu saurang deui geus umuran. Teretet poek Andi teh boga sangkaan lamun eta jalma teh tayalian ti si Jakalara jeung Ki Jantra anu ngajorag pabeberang. Tapi cenah lamun anu kolotna teh misalna Bahrowi atawa Ki Jantra asa jajauheun, komo lamun nepi ka wani ngajorag ka Cipancar teh asa lalawora naker. Padahal nu sok lalawora mah kalongnya palawargi. Heueuh kalong. Apan lalawora kalong mah heesna teh bari ngagantung sarta hulu ka handap. Kamana we nya Mang? Teraskeun deui palawargi. Komo deui sanggeus meunang keterangan ti Kisahudi lamun maranehna teh kacida pisan pinuh ku tata kramana adab kasopanana dina nanyakeun Andi teh beuki dipikiran kalah katambah pusing pikeun Andi mah. Ku kituna antukna Andi ngayakeun babadamian jeung Adria, Ki Jatma, si Bopeng, si Kemed malah Mad Tasim oge mentingkeun datang ngahaja disusulan ku Adria ka Kadungora. Ngariungna di imah Kisahudi
anu jejer babadamian teh ngeunaan dua jalma anu natanyakeun Andi ka Cipancar. Tapi sanajan geus dukdek badami kalawan meakeun waktu anu sakitu lilana teh cindekna mah teu meunang hasilna naon. Kabeh teu bisa nangtukeun sikap kudu kumaha kusabab sasatna mah ku teu puguh saha anu rek disanghareupanana. Pang-pang namah teu bisa dipaparah naha eta anu natanyakeun Andi teh musuh atawa lain. Minangka anu jadi kaputusan mah Andi ngan menang saran ti Mad Tasim. Sangkan manehna leuwih ati-ati bisi memang bener eta dua jalma teh aya niat nu teu hade. Hal ieu teh tambah nungtun kapanasaran anu pohara pikeun Andi mah. Bener manehna teh boga musuh tapi ari ngahaja ngadatangan ka imah mah asana teh piraku. Jeung eta deui anu jadi pikiran teh ku sikapna anu sopan. Ngan anu jadi hanjakal teh Kisahudi bet poho teu nanyakeun ngaran sarta asalna. Ya ayeuna mah hidup mangka kudu leuwih ati-ati we Andi. Bisi wae eta teh ditahan komplotan begal anu tangtu maranehna teh ngerasa teu narima sabab tempat-tempat anu biasa maranehna ngalakukeun kajahatan diburak-bari ku Andi. Cek Kisahudi ngawawadian ka Andi. Mohon Mang, ngan upami nguping tina keterangan ti Mang anu nyebatkeun yen anu saurang mah budak ngora, abdi mah tadina nyangka manehna teh si Jakalara. Tapi ari nguping pandena nu sepuh teh bersih. Asa teu aya nu pandena kitu mah Mang. Cek Andi. Ba minang saraya kanu lain cigana jangan nih. Mad Tasim mairan. Upami laras kitu asana teh ku kacidang untuk nguyupna atuh da Mang. Andi nempas. Geus biasa zaman nu karitu mah sok sologoto jeung asa aing pangjagona we jangan nih. Keur mah urusan jeung Bahrowi oge can beresnya. Kurunyung deui nu lain. Cek Mad Tasim bari am kana bubuy sampe. Ari urusan sareng si Bahrowi mah abdi moal ngalibatkeun anu sanes Mang. Abdi moal rek kecing sanajan ayeuna laras manehna teh seueur baladna. Kumargi hal eta mah tos jadi janji dina diri bade dibereskeun ku panangan abdi. Nyaeta dibereskeun ku panangan abdi nyalira. Ulah dugi ka ngarembet kamale kanu sanes Mang. Mung ari akibat tina kajahatanana mah tangtos janten kawajiban sadayana. Cek Andi pandes pisan ngebrehkeun sikap jawara tulen anu percaya kana kamampuhan dirina. Borosa tadina mah Mang teh hoyong we ngiringan ngabantosan sasiereun sabenyeureun mah jangan nih. Cek Mad Tasim. Kuring oge. Hayang cia. Bolo tadi satari nama. Jangan nih hayang kuring oge hayang pisan. Hayang ngapabok takasih Bahrowi teh. Si Bopeng milu nimbrung bari red ka Mad Tasim siga anu menta dukungan. Ih, kantenan we eta mah. Tos sakedahna Mang. Mang Tasim sareng Mang Openg dina ngabasmi kajahatan mah urang kedah sabilulungan sapertos anu atos-atos. Namung maksad abdi mah dina mayunan Bahrowi. Dina mayunan Bahrowi mah sawios Andi nyalira supados tiasa patutunggalana tapi geningan teu gampang margi manehna teh tara sosoranganan Mang. Cek Andi. Mohon mata kedah dipilari oge tapi ulah ku nyalira milariana supados dina padungdung teh masing-masing kabagean lawan kitu tah. Mohon Mang Tasim jeung geningan sesah kapungkur oge dipilari ku kagajah ngambung ku abdi tos teu aya sigana ayeuna mah manehna teh nutur-nutur si Jaka. Tapi duka di mana ieu teh nya?
Andi anu can apaleun yen ayeuna mah Bahrawi teh geus nyicingan deui gajah ngambung. Malah Ki Jantra jeung Wigena oge tempo-tempo caricing di didinya maturan karna alias si Jakalara. Kumaha ulah di joroka tempat atuh jangan nih upami kitu kumaha tah ulah di joroka tempatna. Urang cagat we di tempat penyegatanana numutkeun kabar mah maranehna teh ayeuna nuju ngetan jangan nih. Hahaha di wewengkon Tanjung Pura kitu tah. Hahaha bener eta teh peng beja ti saha? Mad Tasim nempas. Mohon nang aya we wartos anu katampi ti tukang dagang nu sok nguriling nyata ku tukang gurilem sauna teh tukang dorok-dorok oge aya anu nguriling ka lembur. Saurna maranehna teh nyeun kakacauan we di Tanjung Pura teh. Hahaha. Atuh lamun nya teh di Tanjung Pura mah gampang. Bisa dicegat di Batu Gede oge. Sabab tidinya teh aya jalan terobosan. Nya Kak, lamun ini teh gajah ngambung atau ti Cisaat mah kumaha upami di tempat nu sanes? Kemed ngasongkeun pamanggihna. Nanti mana deui kitu? Cek Mad Tasim bari red kasih Kemed. Di hujung atau napi di Karangsari lembur nabi gena pan hujung lembur Ki Jantra Kak. Cek si Kemed ngeyakinkeun. Mah mungkin lamun di ujung mah sabab lamun didinya geus pasti aya beja nu nepi ka dieu. Tos we urang coba intip di Batu Gede heula tuh jangan nya. Mad Tasim anu harita pangkolotna mutuskeun. Mohon atuh Mang, urang cobian we ka Batu Gede margi kanggo abdi mah hal ieu teh tetep masih janten ganjelan dina hate. Abdi kantos janji di kuburan Abah Rais. Namun kedah ngetang waktosna anu mustari ieu teh. Andi nya tujuan kana kaputusan Mad Tasim. Saya tuh mung tong lamit teuing we jangan nih. Cek si Kemed bangun anu geus teu sabar. Geus kitu mah bral kabeh bubar bari nungguan waktuna. Sedangkeun Andi mah sapaninggalan Mad Tasim jeung nu sejena teh nuturkeun Adria. Maksudna mah rek nepungan Nyi Euis anu geus lila teu dipanggihan. Barang nepi teh kaayaan simpe terus nguriling ka tukang rek Kamang Amir breh katingali panto dapurna muka. Eta jang Andi kamana wae meuni tamelar ka bibit teh ayeuna mah meuni samse heuheuy deudeuh bade ka mana jang Andi teh. Biirah nyelengkeung. Bibi bade aya peryogi teh ka Pa Iya tembal Andi. Kapa iya atanapi ka heuheuy deudeuh ka dieu atuh linggih wios Pa Iya mah teu kedah teuing dianteur. Biirah ngageuh-geuhkeun. Si Bibi mah baku ari tos ngagonjak teh, cek Andi. Ka dieu angguran mah aya goreng ulen di dieu mah kasep. Kasedep jang Andi ya geura. Ka dieu. Heuheuy deudeuh. Rasane karesep goreng ulen teh. Cek Biirah bari ngagupayan. Ayo jangan nih. Goreng ulen mah di tuh ge aya. Adria ngadon ngagusur Andi. Ih, benten goreng ulen ieu mah. Goreng ulen na oge goreng ulen demplon. Heuheuy deudeuh. Heuy. Bi, dupi Nyi Euis aya? Cek Andi kagok asong kapalang digeuh-geuhkeun. Kan tenan we atuh jang Andi. Kan tenan aya mah malihan teu sirikna tiap menit sok nanaoskeun wae jang Andi teh. Sakapeung masok kapargok nuju ngalamun sapertos anu jauh paneneungan. Ayeuna oge tuh nuju di balongan teu nyalira. Heuheuy deudeuh. Biirah ngadadak paromanana robah. Nuju sareng saha kitu Bi? Andi langsung ngalenyap ngadenge kitu teh. Sok sieun bebende hate cengceman mata teh aya nu miheulaan. Biasa we cep dana
tembal biirah pondok. Bade disusul we Bi ka balong, cek Andi bari rek sajungjungan. Malihan aya deui saurang. Biirah mimiti siga nu teu geunah cicing. Saha deui kitu Bi? Eta geningan anu sok kana rodanya eta tukang es jangan Andi. Heuheuy deudeuh. Ieu mah biirah yeuh. Kamana karep. Inga biirah ngadon rek jajan es gira Aduh hapunten pisannya palawargi ya. Cag heula duwi ka dieu urang teu neun dihaneuleum hieum tuna dihanyuang siang paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang disamper deui. Mung sakitu anu tiasa kasangakeun ampun paralun anu disuhun wening galih nu dipamrih hampura anu ditega. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cag permios.